Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Palamitra wilujeng tepang Dewi Sareng Mang Agustin. Mugi sadayana aya dina hibar kawilujengan, diparinan. Sehat berkah tur arageung milik, pikeun ngolah kahirupan. Satungtung urang masih gumelar di alam dunia. Anu saur babasan mah teu lila urang hirup teh. Ku kituna Mang Agustin titip ka palamitra sadaya ulah ngantun keun salat. Da salat mah teu lilangan saukur nepi ka amaot. Tos maot mah paratos eureun teu gaduh kawajiban dewi salat teh. Duh hapunten ngalantur. Mang Agustin masok seueur banyol. Hayu bilih nyangkolong kana waktos. Urang teras keun Dewi lalampahan si Margono teh. DRA Leuweung larangan. Bagian ke-8. Wilujeng tepang Dewi Palamitra, hayu urang teras keun dongeng anu katunda, wilujeng ngadangu keun, braalah. Sanggeus yakin mangsana geus perlaya, eta orai hideung, ngaliupas keun beulitanana, tina awak uncal. Terus culanggeu. Letahna, anu nyaga jong hideung, ulal elel. Teulila, eta orai muka sungutna, nembong keun sihungna, geus kitu, siat, rep. Sungut eta orai, nyapluk puh pingping uncal. Terus dikenyit keun ka tukang. Bret, kusakali ngenyet oge, eta puh pingping teh, langsung pegak. Getih, ngacer. Maseuhan jujukutan jong taneu. Margono, anu nyaksian eta kajadian. Ampir ngudupruk bakat kusoak. Asa puhu pingping manehna, anu dicapluk tur dipegat keun ku sungut si orai. Leor, gorobas. Eta orai langsung ngaleor ninggal keun bangke uncal. Anu geus eueuh pingping jeung suku tukang nasa beulah. Sanggeus yakin, eta orai teh ninggal keun eta tempat. Margono, kaluar ti tukang ngiung tangkal kai, ngadiu keutan bangke uncal. Leumpang keketepan, bari angger pinuh ku kawaspadaan, Margono, ngawas keun tempat ngaleorna orai hideung tadi. Ngan, aneh. Boh rungkun, boh jukut, eueuh anu busik. Kuduna, boh rungkun, boh jukut, bakal rebah tur lidik, dipake ngagilisir ku orai tadi. Bari dibirigidigan, Margono, balik Dewi ka saung. Samemeh nepi, manehna ngumbah heula calanana dina solokan leutik anu caina herang, bari kukulutus. Aing biasa silih kakala keun jeung preman di kota, ken pernah nepikan ngihan sorangan, sakumaha adu hareupan jeung preman anu pikasieuneun oge, kitu kukulutusna Margono. Beres ngumbah calanana, tur dipeurut nepi ka rada garing. Margono, gewat asup ka saung. Kasampak, enu boga imah keur dariuk dina samak, nyang harupan sangu anu ngebul keneh, lalap, sambel, jeung sop anu melenghir seungit. Matak ngelai. Urang dalahar, budak ngora. Ceuk si lalaki, sorana angger kawas tadi, teu geuk. Teu somea. Margono, teu loba catur. Ge, diuk. Terus dahar meni ngalimet. Jika jalma kokoro manggih mulut. Nganteu sirikna sangu jeung sopna, dibiakeun ku sorangan. Beres dahar, pira jeunan Margono tumanya ka wanoja geulis anu keur meresan piring. Sop daging naon anu tadi teh, nyai? Dagingna, meni ngeunah tur empuk. Saumur dumelah, kakara kuring mah ngadahar sop daging kacidani matna. Ceuk Margono. Sop pingping uncal. Walon si wanoja, pondok. Wanci, nyerelek.
Panasna sinar srangenge, kiwari kaganti ku iuhna cahaya bulan purnama, anu nyaangan marcapada. Di jero saung, si lalaki anu ti tadi teu loba omong, geus ngaringkel dina balee-balee, disimbut sarung. Si Wanoja oge, tisaprak meresan urut dahar, terus numpi di pangkengna, teu kaluar deui. Tinggal Margono, anu ngagoler dina kursi panjang tina hoe, ngahuleng. Guling gasahan. Teu ngahaja, Panon Margono ngareret ka lawang pangkeng. Melenge. Teuing ngahaja, teuing poho. Ngantina lawang anu melenge eta, Margono bisa ningali sabagian awak si Wanoja, anu nonggongan ka amanehna. Hate Margono ngalenyat. Bayangan kejadian tadi beurang, waktu manehna jeung eta Wanoja, papuket di wahangan. Nembongan. Ngahudang keun nafsu birahina Margono. Red Margono ngareret si lalaki, anu cenah bapana si Wanoja. Sang geus yakin eta lalaki geus sareti bera, ketep Margono ngadiu keutan lawang pangkeng. Sup, asup. Si lalaki, anu disangka geus tibra ku Margono, ukur meletet keun panonna saatik, bari ngagrendeng dina jero hatena, dasar lalaki. Margono, keketepan. Nyampur keun si Wanoja anu keur sareti bera. Beungot eta Wanoja teh, meni katingali beuki geolis. Sabab kahibaran ku cahaya bulan, anu seseleket tina sela-sela suhunan eure. Panon Margono, meni buringas, biwir, kumetap. Ningali pakaian eta Wanoja rada ngaliglak palebah dadana, katambah samping anu nyingsat. Nembong keun sabagian orat luhure untur si Wanoja, panon si Wanoja, beunta lalaunan. Waktu karasakana, beungutna aya anu nyiuman. Terus aya lungun anu palit dina awakna. Ulah ayeuna. Ulah keur bulan purnama, bisi jadi mamala. Eta Wanoja, mere peringatan ka Margono. Nu diingetan, kalah tambah maco. Sabab geus kalimpudan ku nafsu. Waktosna seep caat urang hanca.